Bagus, oi. Aing hade di kamera mah ya mana bener asli aing. Di mana cenah yeuh usup ngajar mau ieu manik kuat ni betah. Mang rada gede ieu mah us. Oh, ini gini detiknya. Tereh pisan. Ngadangong mah meureun ditu lauk na ge. Agunuk peureun apalin aya parab di dinya. Salungkeun di dinya. Sok doi brok. Sok. Bisa meluk brok gitu. Nah, video ini. Ini kira mesti aneh. Ini kira mesti aneh. Ini kira mesti aneh. Aku sekarang urang-urang dah sekarang astagfirullah baru hati aing terating aing mah kos sih gini penyol lagi itu bisa nama panjang teh aing itu bisa ketrik ngopon gitu gaya nak saruar gaya nak nice mana aing itu gaya nak action tadi mah mangi pun mulungan. Gurame eta. Teknikum. Aya ngagoler di handap yang itu.
Mau nang nu gede. Merungkup. Oh, hanteu merungkup mah. Teu merungkup nang bari teu tadi. Tadi. Dua. Males lah. Sip-sipan ya, Cud. Sok di mana, woy. Tadi wala-wala diampar, kan? Lekeun mah. Video. Fishing in the river. In the river with Anu iwak mer nelpon. Di mana? Nekat noi. Asok dengan ular. Oh, oh, merebutan hakan noi. Noi kan, kalau ucing ya, ini si Tom Jerry ya. Udah gua, kau belum gebung gua, ini kira-kira. Ini akan dapur, ini gua, Tom Jerry. Ну, видите.
si Isu. Duaan mah dua semprot ke nggak sih sawah nawi. Ayam pun aku mau kan. Punya buah. Ma orang kok kan? Sawah nah heula mah disemprot. Geus kabeh bar maju beh heula daratna. Kiari geus turun. Baru disemprot di persawahan. Daratan anu di situ. Oh, saeutik ke jeung apa geus apa? Nangan gue masih iki ayo jelma sa uduk-uduk ayo termadang ngap toleng lapar mendekar manggih lauk madang jeng lauk ayo merah si tom-tom segera dua ramo gara hiji lauk lauk emas jadi sisit jadi balik kita askom belumnya tiir baik lah bigenya kok ini si tom-tom maskom ayo ngeripuh rek mulum mun aya aya bakal siun rek mulum geus popang teh geus sapalapah waduh cok ieu jeung coklat nu saha ieu bawa ka dieu bawa ka ditu coklat ku mun bara tu galada mun kan bisi isuk teh yang ngamalukap deui. Masa ke manyang tu kan? Pasal minum juga kopi kuma. Ini minum nak lah.